wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي قال في محكم كتابه العزيز الكريم الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك ومجد وعظم وشرف وكرم أفضل الصلوات وأكرمها وأشرفها وأزكاها وأصفاها وأتم تسليما على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا وشفيعنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sabada manjatkan puja kali puji kepada Allah anu Maha Pimuji. Diserangan ku sholawat miwah kawilutengan kali salam anu pamugi tetap tematep dilimpah jubatin dan masjidkan alam bibiri akhir wajib Rasul panutup dikungkung kusum yang tadiwi tentang disir wujud Rasulul Azam likuli wujud Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatuna ta'zim takrim ikram ihtiram antisalangan mahabbah hati al-waning manahan sejahtera di serangan duka cinta kasumbangakeun bikin sadaya para ajengan, para kiai, para ustaz, para muballigh, para pimpinan madrasah, utamina hadir di saudara-saudara sadayana dina ieu majlis dina ieu acara, guru urang sadayana Pelaksana Ustaz A'ad, Pelaksana Ustaz Tejen, Pelaksana saya para penisepuh sami hadir, Pelaksana kurang sami didaroakeun mugi sadaya para alim ulama, para ajengan, para murabbi, para muallim, sahabat para senadi berfadilan kegiatan istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan persena sewudu honak sakti kabingahan disarengan kudu'a jazakum wasanal jaza jazakumullah khairan katsira wa 'azamallahu ujurakum wa baraka fikum wa syakarallahu sa'yakum. Kesanggakeun bikin bersana sahibul maqasid sahibul bait putrasuna yang dede sakali ibu kepada sepah sepurna anu barantos dengan wasilah urang sadayana tiasa tepung lawung pamberokok atau pamralai dina lagi syukuran ulimatul aqiqah putrana kalau sekitar orang sami doakeun mugi sahibul aqiqah dijantankeun urang kali anu jantan syafaat berkah fiddin wa dunya wal akhirah amin. Pasir dina kula warga anu sakinah mawaddah warahmah kalian mugi cing dijantankeun ragi lumungsurna tanpa tungtung datang oge tanpa aya panghalang dina pirang-pirang kabarokahan rezeki anu suci anu halal anu berkah dikeun sadaya kula warga Nah, dikawit dunia barat lebih ke akhirat murid Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengna tangtosna salam penghormatan ieu kasanggakeun pikeun sadaya jamaah kaum ibu kaum bapak hadirin hadirat
jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pamugi urang sadaya sami hadir kaleberan keberkahan tina alasan Ratibul Haddad, tina alasan Maulid Kitab Barzanji, tina hadirna urang sadaya di majelis ilmu sehingga aya nu mulihi oge tina ieu majelis, tina ieu patempatan, tina ieu acara nu banget kecida mulia. Angin sadaya dosa-dosana digugurkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sadaya kaluputan kalupatana diampunkeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sadaya maksud dunya maksud akhirat dikabul dijabah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di acara mugi cing janten benteng, cing janten perisai, cing janten pagar, cing janten panghalang anu kokoh anu kuat. Cina pirang-pirang malapetaka mara bahaya dunia sareng akhirat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bagi kiram mugi teu kagantun urang sami ngahadiahkeun berkah pahala ganjaran tina kehadiran urang sadaya tina ieu patempatan, tina pirang-pirang awasan Yesus Al-Qur'an salawat bagi zikir tur aurat bikin inong bapak urang guru-guru urang sadayana utamina bikin guru urang kanu parantos ngantunkeun sabaraha sasi kapengker eta kersana dengan haji muslim sepuh urang di Masjid Al-Um. Oleh sadaya guru-guru urang saya kalayan mugi ngalagungan wasilah ieu acara marantanana utamina sadaya kalbul karum sebelum maqasid jadi ditampi iman Islamna, dosa anak, disampaikan alam pakuburanana, diadakan pakuburan pataman surga, dikenal yang neraka jahanamna Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tepung laung sareng arwahna para anbiya wal mursalin, yakinul syuhada wal awliya was salihin. Kita pangukun sareng ulang saya jaga di wal jaza ila rahmat ridha Allah Subhanahu wa taala. Selamat tina neraka dijantankeun ahli-ahli sawarga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin kiram, ibu bapak rahimakumullah. Kunaon urang sadayana disyariatkeun aqiqah. Ibnul Qayyim rahimahullah meningakeun dina pirang-pirang kitabna yen aqiqah teh mangrupikeun bukti sajati tanda utama tina izhar asyukri lillahi ta'ala. Buktasna aqiqah teh mangrupikeun ciri sajati tanda utama dina raraga ngebrehkeun kabunga beh dieuna beh dituna syukur ka Allah Rabbul Ghafur muji tur muja teman-teman Allah Subhanahu wa taala. Naon kaitana akikah sareng syukur sabab numutkeun istilah fiqih akikah itu zabihatun tudhabu fil yaumis sabi' min wiladatil waladi au fil yaumil Ar-Rabi' al-Ashar atau fil yawmil ihda wal ishrin. Sabab menurut istilah itu akikah teh nyaeta pepencitan doma anu dipencet dina raraga ngabagiakeun kalahiran urang kali dina dinten ka-7 atanapi dina dinten ka-14 atanapi dina dinten ka-20 dina hadis riwayat Ibnu Majah sareng Abu Dawud fabi ayyi yaumin sya'a atanapi dina waqtos dinten iraha wae mampuhna eta ilmu bapa. Jadi sekali dia orang wihan kunaon urang di luaran
melaksanakan eka dina raraga syukuran ka Gusti Allah. Naon kaitan anu namina eka sareng syukur sabab eka teh pepencitan tina bangsa ning sato atanapi hewan domba dina dinten ka-7 atanapi 14 atanapi 21 atanapi iraha we mampuna pikeun gauli jeung sumpingkeun kalahiran urang kali. Nah lahirna urang kali teh kudu diwilujeng sumpingkeun ku rasa bunga rasa syukur tepikeun ka dasarehatkeun pepencitan ngaran akikah. Margi lahirna urang kali teh kacida mangrupikeun nugraha anu banget agung ongkara kacida mugi Allah. Nah sababna eta urang kali disebut nikmat hiji disebutkeun ku para ulama urang kali teh samratul walidain fi zawaj. Urang kali teh mangrupikeun buah hate indung jeung bapana dina salila ngabangun kulawargana. Asa can hasil kulawarga sanajan buru dijuru-buru di pantong ngalaya di tengah imah lamun can buahan ngaran anak. Asa putus pengharapan pegat masa depan sanajan boga nanaon lamun teu gaduh katurunan. Mata porosot lahir urang kali jadi buah hate nu jadi inung bapana anu kudu diwilujeng sumpingkeun ku puji puja anu sampurna ka Allah tabaraka wa taala. Sope dina urang ilaharna kamana wae urang tepang jeung sobat baheula di SD, SMP, SMA ayeuna geus ganti puluh rayap incu mimiti tepang dina reunian sakola, dina Idul Fitri, dina Idul Adha, dina silaturahmi rumah tangga sareng sajabina moal ditanya geus boga pamajikan saberiji moal. Leres teh. Leres teh. Akhirnya juga majikan kan geus saberiji moal. Dua kali kan ditaros berarti. Moal ditaros terus gaduh motor saberiji moal ditaros terus boga sawah sabar hektar moal. Anu ditaros nama lain dari bati teh geus saberiji. Masya Allah, bahkan lamun urang jadi lalaki terus 1 tahun 2 tahun can ngabuahkeun katurunan sok disindiran kumitoha teh boga minantu teh mintur. Jadi muga hiji samratul walidain buah hate numawi dina awal muqaddimah tadi pribadas dirubikeun salah serius ayat zuyina tos dipapaesan linnas sakeur sakabeh umat manusia hubbus syahawat minan nisa wal banin kacinta pikeun istri jeung katurunan. Nomor nu kadua kunaon eta anak disebut nikmat sabab anak bisa mere kabagjaan lahir dari inung babana. Bujang-bujang anu seungitna anu bauna bisa mereka bunga ke inung bapa. Sare budak teh pikeun kesangan bau haseum budak eta. Beda jeung bau haseum bapana lamun diieumeun ku pamajikanana. Bau haseum budak teh pikeun ka diambuan ku indungna digalentoran bisa mereka bunga bau haseum. Tebikin ka kokotorna di Koreaan katinggalina teh oh ieu mah indah alhamdulillah rek bisa ngomong mencret rek bisa ngomong isuk pagi itu mencret teh rek bisa lumpang eta kuat kakak kotorna bisa mereka bunga boboro capetangna boro-boro capetang nangis bisa nyarita balelon nyarita budak bisa mereka bunga ka akina ka ninina ka indungna ka bapana ka mamna ka bibina tepikeun ka
bakat ning kubuna inung jeung babana emang jeung bibina ngadak-ngadak kabeh cara adel disebut karunya disebut lunya miluan cadel bakat ning benar itu teh bunga. Jadi budak bisa mereka bunga cing kira-kira lamun urang dibere budak sakutu ongkarannya mati Gusti Allah terus sedek syukur kira-kira kabina-bina deui rasana beres. Wah, tilu burang kali mengerupikeun harapan keur jadi inung jeung bapanna. Tepikeun ka asa teu beakna naon handapna sabata lamun mampu luhurna sahektar dijual keur nyapalakeun budak naon sababna sabab budak pangharapan masa depan jadi kelomot. Bahkan tika jabi tidinya anu kaopat singkat cerita barangkali teh mangrupikeun masa depan lemurna, masa depan masyarakatna, masa depan agama, masa depan bangsa, masa depan negara. Numawi dina kitab Aulawiyatu Al-Harakah Al-Islamiyah li Ta'lim pun guru Al-Azhar Syarif Profesor Dr. Syekh Yusuf Al-Qaradawi diterangkan yen tujuan Islam teh salah sawiosna hiji binaul faqih saleh, nah kedua binaul usratis salihah, anu katilu binaul mujtama'is salih, anu kaopat binaul baladis salih, anu kalima binaul dunya salihah. Tujuan Islam dah yang lima hiji ngawangun pribadi-pribadi anu saleh, kedua ngabangun keluarga anu saleh, katilu ngabangun masyarakat anu saleh, anu kaopat ngabangun negara anu saleh, anu kalima ngabangun dunia anu saleh. Arek ngabangun negara mimitina di mana? Tina keluarga. Keluarga mimitina di mana? Tina ngati ngadidik anak. Arek ngabangun dunia punten-punten ya. Ya Masjid Cigana mual kawadahan biasa sholat subuh tepikeun ka isya. Lamun kolot-kolotna di rumah tanggana masing-masing bisa ngawarah ngatik ngadidik dina urusan akidah kan menjadi kurang kali. Contoh bundan saer teh misalna teh aya biasana sabaraha suhunan saer teh 40. Tong seueur teh saer teh aya 40 suhunan, dina hiji suhunan teh aya 2 urang lalaki budak mora, berarti dina saer teh aya sabeureun budak mora 80. Se-RW misalnya teh aya 5 RT 80 kali 5 sabaraha 400 budak mora. Se-RW aya masjid jami hiji dina sa-RW lamun aya pengajian rutin, lamun aya salat berjamaah budak mora eta berarti 400 ngabring ke masjid. Terus anu 400 eta teh akan kakara sa-RW ayeuna lamun misalna sadesa aya 5 RW 400 kali 5 berarti aya 2000 budak mora. 2000 budak mora lamun sakacamatan aya 10 desa berarti 20.000 budak mora ahli salat, ahli ngaji 20.000 sakacamatan. Lamun sakabupaten aya 10 kacamatan berarti 200.000 budak mora. Barantang kana akidahna, barantang kana ibadahna, usia nanungkeun jiwa raga pikeun agama bangsa jeung negara. Kira-kira nah bangsa wani asup moal ka eta RW. Kira-kira rentenir wani asup moal ka eta RW. Bayangin coba. Tanggal tingkat kabupaten, tingkat provinsi, tepikeun ka negara. Bareng mata, jadi urang kali teh harapan pikeun agama, bangsa, sareng negara. Numawi punten ya.
aya saleueus hadis anu janten ancaman pikeun indung jeung bapa hiji budak. Ma min dzambin a'zam yalqallaha bihil abdu yaumal qiyamati min jahalati ahlihi. Ma min dzambin dosa a'zam anu langkung badag, dosa anu langkung hebat, dosa anu langkung ongkara, dosa anu langkung berat. Yalqallaha anu bakal dibawa nalika urang datang ka Gusti Allah bihil abdu ku hiji hamba min jahalati ahli anu dosa ngantep keluargana bodoh dina urusan agama. Lamun indung jeung bapa ngantep anakna bodoh dina urusan agama eta dosa anu pangbadagna bakal dibawa ka hadirat Allah. Lamun lalaki ngantep pamajikanna bodoh dina urusan agama, teu apal tata cara salat, teu apal tata cara wudu, teu pikeun ka teu apal naon waktuna haid, waktuna menstruasi, sehingga anu kuduna geus salat dikantunkeun salat padahal geus beres masa haidna, anu kaluar darahna teh istihadah lantaran teu apal kana fikih, eta dosa anu pangbadagna anu bakal dibawa ka hadirat Allah. Nah kiai dosa anu panggedeuna teh lain musyrik, nah kiai dosa anu panggedeuna teh lain mabok, lain judi, lain zina. Sabab naon eta dosa disebut dosa pangbadagna? Apal lamun kolot jeung indung bapana teu bisa ngawawukeun ngama'rifatkeun anak incu dina keluarga ka Allahna, ka Rasulna, ka agamana, berarti bakal lahir tina hiji suhunan teh budak mora anu bodoh kana urusan agama. Lamun bodoh kana urusan agama berarti teu apal mana nu halal, mana nu haram, mana nu syubhat, mana nu lempeng, mana nu bengkok. Berarti anu bakal jadi calon polisi, calon tentara, calon bupati, calon wali kota, calon kades, calon ketua RT, ketua RW, berarti keluar dari hubungan anu teu apal halal jeung haram, terjadi presiden, terjadi menteri, terjadi bupati, jadi gubernur, teu apal tah kana mana halal jeung haram. Kira-kira negara rusak atau bagaimana? Mata eta dosa anu pangbadagna. Nah, kulantaran ngatik ngadidik anu jadi urang kali teh sakitu pentingna mungguhin Allah jeung Rasulna keur masa depan dunia jeung akhiratna, mata diatur weh ku syariat Islam teu sagawaya tinimiti cerak laki rabi, tepikeun ke kersak patemon, tepikeun ke kerhamil, tepikeun ka geus lahir ka karborosot lahir ke dunia dientepan ku Gusti Allah teh mina syariat supaya lahir tadi teh anak ijuk katurunan nu jiga harapan diri pribadi, keluarga, umat, bangsa, negara, dunia sareng akhirat. Tinggal satu acan nikah pan nya diatur temenang bobogohan aja ge ta'aruf geus kitu khitbah, dina khitbah teu kenging lami-lami kadituna kana nikah. Daretetos nikah dina cara sapertemuan diajarkeun ku Gusti Allah sareng Rasulna. Kudu mimitian dita'awuzan tepikeun ka cerek laki rabi nya kudu dicabak tah masakanna nu jadi pamajikan teh. Mun aku panangan anu katuhu. Geningan setiap urang bade sapertemuan teh ngan ieu doana teh panjang eta teh mata pasok di jamaah takdim kan jajan eta teh daripada masuk ngajarkeun da matos khutbah nikah gitu tos subah nikah teh kulantaran doana panjang sing jeung cekelan teh hulu pamajikan teh cekelan sok bacakeun Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltahu alaihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltahu alaihi. Apa teh tinggal sok coba ieu mah eta tata cara terus gitu di ta'awuzan pamajikan teh sedek acan di sapertemuanan ku urang teh bismillahirrahmanirrahim Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana supaya naon tak keantepan rahim pamajikan teh ku jurig nyiluhuri setan sumaragan sabab lamun urang teu sisinglar ka Gusti Allah tina panggodana jurig nyiluhuri setan sumaragan kacampuran tah
cair mani urang teh ku pagawean jin setan siluman jeri-jeri setan sumaraga tungtungna porosot budak lahir ke alam dunia polototna dibarengan ku polotot iblis pangreungna dibarengan ku pangreung setan gumerak letahna dibarengan ku gumerak letahna sabangsaning saharewasan harusan jin-jin jahat tungtungna jadi we presiden jadi we menteri keuntupan polototna ke polotot naon setan tungtungna kebijakan keputusan pemerintahan lahir we anu kebijakan keuntupan ku pangaruh naon setan ngomong setan itu bari molotot kau insyaallah gimana eta teh awalna tuh dina keluarga borosot juga teh lahir nya candina naon eta geus diajarkeun deui betot ta budak urang teh cokot pangku ku salakina ieu mah kumaha pamajikan ngalahirkeun salakina ngajedog di luar peluru kudu ieu cokot komo ieu mah pamajikan ngalahirkeun salakina karena bahaya astagfirullahaladzim borosot budak teh lahirkeun langsung cokot ku baban azanan tina cilikatuhuna pamatan tina cilikencana kiai akan can beci salat budak teh make jeung kudu diazan mata kudu ngaji teh idza wulidal maulud fa udzina fi udhunihil yumna wa uqima fi udhunihil yusra la yadurruhu ummus sibyan subhanallah lamun borosot budak al maulud lahir ke alam dunia lajeng diazanan tina cepil katuhuna lajeng diqomatan tina cepil kencana tos kitu kumaha la yadurruhu muarek dicelakakeun ku saha ummus sibyan ternyata punten-punten ibu bapana sadayana ya kade ya anu ngagaduhan minantu anu ngagaduhan anak terbureuyeun anu ngagaduhan minantu lalaki keur anakna punten aya jin ngaranna teh ummus sibyan aya jin anu ngaran gelarna teh naon ummus sibyan eta jin ummus sibyan teh jin awewe anu punten-punten pinareutna teh tepikeun kebal tepikeun ka sukuna umun teh indung sibyan teh orok jin anu ditugaskeun ku engkong buah iblis keur ngasuh anak-anak jelema. Jadi lamun borosot juga lahir kali teu diajan di pangkuna teu kusada ku ummus sibyan disusuanana ku ummus sibyan memang katingali ku panon lahir urang mah da urang panon lahirna panon bolotot cigajen kalau unggul memang bener sih disusuan ku indungna padahal jin ilmu sibyan milu nyusuan budak urang mata kadituna jadi tentara, jadi polisi, jadi ustaz, jadi ajengan auzubillah min dzalik, jadi ekonomi dan sebagainya tuntungna teh ketakna akhlakna persis seperti katurunan jin kafir anu mengpar jeung mumpang kana syariat agama Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Subhanallah, mata diatur eta teh. Tapi kana poe katujuh aya rezekina lamun lalaki ekahan ku dua doma lamun mampu lamun budak urang awe ekahan ku hiji doma ocan mampu dina dinten katujuh kana wa fani arba'asar dina dinten ka-14 ocan mampu dina dinten ka-14 wa ihda 20 dina dinten ka-21 ocan mampu dina dinten ka-21 fali arba fa bi ayyumin sya maka iraha wae dintenna nalika anjeunna mampu maka dihukuman ku jumhur ulama tina lima arba'ah tina ulama anu opat ahli ijtihad tina akidah ahlus sunnah wal jamaah bakat tingku pentingna ekah dihukuman ku sunnat muakkad sunat anu banget kacida ditekankeun anu urang lalai tina pasunatan eta muakkadah bisa dikusruk digebrus kana dosa diantep eta teras wayuhlaku jeung dicukuran budak teh dina poe ka-7 wayusama jeung dipapariran nami
Satu akan diteraskan di bab eka cukuran paling sayana tepikeun ka gundul nya. Pribadi kantos ngobrol sareng ahli medis sareng para dokter, ternyata orok dina poe ka-7 di cukuran eta teh bakal nyin pesat pertumbuhan badanna. Jeung bakal leungit kokotor-kokotor pikiranna, kokotor-kokotor dina jasadna. Lord budak dalam di cukuran. Timiti poe anu ka-7 ada nabi poe apal tapi ukuran sanajan taasan eka cukuran yang poe ka-7 wa yusamma jeung dipaparenan nami jeung kada maparenan nami eta teh inung bapana muslim der budakna dibere ngaran Alexander ayeuna bere ngaran Tungtung Nadin tapi deuk lawan teu ngaji salah dibere ngaran dibere budak awe dibere ngaran Betadin budak lalaki keduana Supradin dokuan teh apa asal aya dina turun-turun teh mata kudu ngaji bere ngaran karena nu paling halus anu disematkeun kana Asmaul Husna seperti Abdul Jabbar, seperti Abdul Qahar, seperti Abdul Rahman. Ada nabi asma'na rasul nya kan aya nami-nami junjunan teh bade Muhammad, bade Ahmad, bade Mahmud sareng saja eta angkum sae. Ada nami-nami para sahabat, ada nami-nami para ulama, ada nami-nami para tabi'in, ada nami-nami para syuhada seperti Hamzah. Ibu bapak rahimakumullah aya hiji kitab nya anu dina kitab eta teh muningakeun kahengan nami-nami para syuhada Badar sareng para syuhada Uhud. Nu disebut kitabna teh Jaliyatul Qadar. Lamun dibacakeun nami-nami syuhada Badar, syuhada Uhud, anu tadina awak teu tanagaan bakal katanagaan. Lamun tadina awak teu kakaromahan, lamun tadina awak teu sakti bisa jadi sakti. Modal syuhada Badar, syuhada Uhud. Bakat niku penting-pentingna nami. Nu mawi Kanjeng Nabi Sayyidukum wa Sayyiduna Maulana Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadaru hasinu asma'akum fa innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum. Hadean ngaran-ngaran aranjeun sabab naon fa innakum saestuna aranjeun tud'auna bakal dipararanggil yaumal qiyamah jaga engke di poe kiamat bi asma'ikum pake ngaran-ngaran aranjeun. Parurang teh kada ngabring di kapalang masalah teh kada di absen. Kabayang lamun ngaran urang goeng kacida disungsungkeun na kusab nya ada. Mata kana cingkarunya budak urang motok teu meunang mere lakop mere lamian anu awan bokat mingku teu meunangna disebutkeun langsung ku Allah di Al-Qur'an bisalismul fusuqu ba'dal iman. Ngalanian kulanian ngaran anu goreng teh fasik hukumna teh. Masuk aya gini ngalanian budak kulanian lanian anu awan. Jadi lamun urang kantos ngalanian kebaturan kulani kulakob anu awan kata teh haram hukumna fasik. Masya Allah ku penting-pentingna nami. Anya balik deui kana ekah naon sih? Manfaatna eka keur nu jadi kolot manfaat keur jang dede manfaat kang akina sareng nenena dawuh Nabi kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ada Nabi dina hadis anu sayesna kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi. Setiap jabang bayi anu lahir murtahan tergade. Diterangkan kepada ulama salah satunya Ibnu Qayyim rahimahullah, terus Imam Malik rahimahullah, murtahanun dirinya tergadainya salah sahijina budak anu lahir ke alam dunya teh dibarengan ku setan iblis digadekeun tak ka setan jeung iblis. Sabab naon dawuh Nabi punten-punten kadeu nya dawuh Nabi ma minkum min ahadin illa qad wukila lahu qarinatun minal jin. Teu aya jalmi anu lahir ka alam dunya angin tos dientepkeun dina awakna qarin anu disebut jin qarin. Jadi pasukan iblis anu paling deket kana awak urang teh hiji jin disebut tadi teh jin qarin.
lamun teu diekahan pangaweruh jin korin keur ngaharewasan kagorengan teh begitu dahsyat gede tanagana. Dina surat An-Nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, waswasa harewas-harewas awan teh ti iblis teh dibejakeunana kana jin korin, dina jin korin diharewaskeun kana hate jelema. Mila contohna arek salat angke dilakeun sinetron rame. Tolong teu diekahan teh badag harewasna sehingga punten-punten aya teh anu salat lohorna jam 2 aya kana budaya badag tanagana jin korin teh bahkan ngagangguna jin korin teh kan ibu bapak ece neng ujang aki ini ngagangguna jin korin teh lain keur hirup keneh bahkan sanggeus maot loba jin korin anu ngaganggu geletuk maot si fulan jin korina teu maot sab jin korin mah jin mah umurna jauh lebih panjang tibatan umur jelema dar eta jalmi anu bersangkutan teh maot jin korina kira-kira tos maot atau nepi teu acan geus maot eta jin korina deur teh asup ka incuna eta budak deur teh asup ka emangna eta budak deur teh asup ka anakna anu lain ti eta budak urang akina ti Tasih hayang Cikopi eta aya aki geus maot ka jeung hayang Cikopi pokona urang moal kaluar lamun teu dibere Cikopi jeung Sulutu geus maot akhirna teh jin korina masih kena ngaganggu iblis keyakinan dan nya ahli warisna teh disangkana teh bener-bener akina padahal jin dosorakna mirip batukna mirip giler socana teh mirip atuh gorowok teh itu meuing aki meni sono cek aki dengan mirip ligigna lamun akina tukang silat bisa pasang jeung sajabaan nu ngaran korin mas dina awak urang Pak RT asup ke kamar saya korina milu si Ece ini ke walungan korina milu tong keta anu sing tempuhkeun di hadapan pengadilan Allah teh si korin eta jeung urang ieu sia teu salat teh gara-gara diharusan ku sia cek jeung kan ngajak asia mah dibendahan ku Allah turuna dua-duana digebruskeun ka jero neraka jahanam Allah dar dia ayeuna maot ya dar anu maot cenah maot na pada urang maot aya istilah payah basuh gini kan ari payah garing teh kumaha kumaha tabrakan atawa pikeun ngalahirkeun sidik maot keur ngalahirkeun teh sahir digogoreng aku si korin teh tepikeun kadar teh aya nu ningali jasadna marakayangan teh tuh ditempuhkeun kana ruhna marakayangan padahal eta gawe jin korin. Jadi berkah tina akikah salah sawiyosna adalah himayatun 'anil walad min waswatis syaitan, pangjaga pangriksa pager anu utama pikeun budak tina harewosan setan. Kira-kira kalau begitu akikah penting atau penting? Penting kan cinta. Matak sok rewas ke ibu pasarena mun nyobaan boga budak tilu di hiji ekahan dua tong di ekahan tinggal di rodelna ngaganguna mana-mana sok tinggal pasti insyaallah anu can di ekahan musim keunana leuwih tibatan anu tos di ekahan aku manjana akibat ting di ekahan ting teu ku bapana kenging teh ayeuna deekan meunang make jeung teu kumaha lamun misalna make biaya pribadi halus kumaha lamun deekan ku incu sae kumaha lamun deekan ku anak sorong sae nalangan akina nalangan eyangna nalangan kolotna boga kasunatan sunat muakkadah keur hirupna teh bisa dilaksanakeun ku incuna dilaksanakeun ku anakna dilaksanakeun ku emangna dilaksanakeun ku bibina duitna ti incuna duitna ti anakna dombana misalna ti bibina kira-kira nalangan gawe kolot kira-kira saya terhadap awal
tombor pasunatan sasapu ya kalau tuh bisa senyapuan buruan di talangan kun jadi gunatna so kalau tak seneng adalah pinter atau adalah pinter atau nalangan pasunatan anu kudu dilakukan ku indungna anu kudu dilakukan ku bapakna buntos nengeta aki atau napi nini tinu jadi incu teu kalaksanakeun keur bapakna teu kalaksanakeun keur anakna mata di talangan ku incuna nyeun atoh akina incuna nyeun apo ninina anu geus aya di alam kahyangan bener saat eta teh berkahna tapi ka akina jeung ninina ceuk aki ninina di alam barzakh hatur nuhun cu di talangan baheula teh aki jeung nini teh aya sabenerna mah doma loba ngan teu apal kana hukumna da punten-punten anu apal kana hukum eka nya ada teh kapukeun mah jarang paribasa mahinum we jeung mahinum kapukeun mah dengan jeureun geuningannya tara disebutkeun eka nya atos di ekahan duka daharita teh mahinum we ari mahinum teh disebutna teh singkatan mahiyanaumun nya sok dilakukan dina 40 poe tak ari mahinum masih mana salamatan inung jeung bapana geus heuh bisa bertemu pada awal walaupun sebenarnya beres masa nifas itu keluar 40 poe kadang-kadang geus 2 minggu nya geus bersih tah geus boleh geus kudu ngalaksanakeun kewajiban salat geus kenging sapertemuan deui ngan dina mazhabuna Syafi'i rahimahullah maka radhiyallahu taala anhu masa nifas teh 40 dinten alal aghlabiyah kira-kira ieu ngaos teh kamu mau hadas berarti kan penting lebih penting cenah da teu mampu urang tarek ekahan ari eta TV 14 in mampu eta meuli HP ganti mampu kade ulah gaflah kana pasunatan muakkadah anu nyangkut kana darah daging nu jadi anak urang sadayana sok dugikeun ka Imam Ahmad mah wa uhibbu in istaqrada alwalidu li aqiqati waladihi bahkan kaula mah mikaresep ka umatna ka pangikut kaula anu daek nganyuk ngahutang pikeun meuli domakeun ngakekahan anakna sabab kaula yakin jeung Imam Ahmad eta pasti bakal gancang digantian ku Gusti Allah dina ngalaksanakeun eta pasunatan muakkadah wakat niku penting-pentingna wakat niku pahalna gede kana jadi anak jeung katurunan urang tepikeun ka Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu Ahmad bin Hambal maksudna dina mazhab Hambali ngawenangkeun pangikut mazhab Hambali pikeun nganyuk ngahutang pikeun ngakahan jadi budak Masya Allah ieu salah sahiji anu kedah didugikeun ku pribadi kadang-kadang urang salah kufar ada urang macan mampu bari jeung teu niat sakedik oge urang pikeun ngakahan urang kali jadi eta berkah ke anu jadi budak tina hikmah eka bahkan murtahanun bi haqiqati diterangkan ke Ibnu Qayyim rahimahullah salah satu ulama murtahanun kagade di dia teh manfaat ke inung bapa jadi budak lamun teu diekahan manfaat ke inung bapa nanti kagade hartosna lamun teu dibayar berarti moal bisa mere manfaat contoh maksudnya tiga budak orang teu diekahan kuduna lamun sholat ngocor tak ganjaran teu ke indung bapa teh eta teh jadi teu ngocor da kulantaran can dibayar gadena budak urang kuduna jadi syafaat can bisa jadi syafaat da kulantaran can dibayar gadeanana kudu mereka murtahan bi haqiqati eta dawuh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah dina sapali katerangan jadi hartosna murtahanun dirinya dan salah saliosna budak mual dia bisa mere kamanfaatan kemaslahatan ke inung jeung bapana lamun teu diutarkeun gadeanana ku jalan mencit doma eka kumaha lamun keur lalaki tapi mampuna hiji sah sabab abqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Al-Hasan wal Husain radhiyallahu taala anhuma kabisan kabisa sabab kanjeng Nabi kantos ngaekahan putuna butosna Sayyidina Al-Hasan wal Husain radhiyallahu taala anhuma dua-duanya masing-masing ku sahiji-hiji doma berarti lamun urang mampuna eta budak ngaekahan ku lalaki hiji doma berarti insyaallah sah
cupar karena pasunatan muakadah urang sadayana insya Allah. Maka orang doakan mudah-mudahan ku ekahna ieu putra teh pamegatan Nabi kan ku ekahna ieu murang kali mudah-mudahan ku Gusti Allah ekahna dijantenkeun panghalang panjaga pamriksa dina harewas iblis jeung setan anu durjana banyak dilakakeun dunia sareng akhirat. Kalau mudah-mudahan ku berkah ieu akekah naon wae kasayan engke anu dilakukeun ke ieu budak ngocor pikeun indung bapana, ngocor pikeun aki jeung ninina, ngocor pikeun uyuk-uyukna eyang-eyangna ila yaumil qiyamah, kaberkahan kasafaatan anu paling pangadilan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu pangitunna kabihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Eta neme ngaji perkawis akekah anu manfaatna kakara keur budak jeung indung bapana hungkul acan keur anu hararatir udang saena sawaktu masyarakatna. Mudah-mudahan hiji waktu urang tiasa tepang deui itu sajam priburos nyarios teu karaos. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna kalayan nyangat berkah fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sok urang sami-sami doakeun ngalangkungan wasilah awasan ratibul haddad dan tadi di awal ngalangkungan awasan kitab maulid Syekhul Al-Barzanji radhiyallahu taala anhu anu tadi tos diaoskeun dipimpin ku para asatidz guru-guru urang sadayana ngalangkungan berkah akhirna urang sadayana dina thalabul ilmi ngalangkungan berkah eta oge ngalangkungan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi urang sadayana dikabul dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا. Ya Allah, abdi nitipkeun sadaya diri pribadi abdi sadaya. Abdi nitipkeun ka anjeun ya Allah sadaya anak incu abdi sadaya. Wabil khusus sahibatul aqiqah putrina cek dedek sakulawargi. Oge abdi nitipkeun agamana anak incu abdi sadaya. Nitipkeun ka anjeun masa depan pakaian kesejahteraan rezeki abdi sadaya nitipkeun sakabeh masa depan anak incu abdi sadaya ya Allah min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghin wa dhi hasad min syarri kulli dhi syarrin innaka anta ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati was salamah وحققنا بالتقوى والاستقامة وعلمنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. وصلى اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saat itu pengitaan mukabihatul Ibu Bapak rahimakumullah inna saudan untuk kaukur tina bahasa untuk merenahkan mana abduna Gusti Allah umumna dari Ibu Bapak saya para ulama muka subuh siapkan maka tada kali ditutup wa akhir dakwah alhamdulillah minkum subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.